Kali jepit yang belum ngeting, ku naon piraki melongung ku. Komo deh kurang piraki ngomong, naon cok-cok. Apan cek apa genaon? Naon? Ku tebenang di bejaan. Di bejaan. Ulasa pelong pelong na. Mun lain pelongenana. Apan cek apa genaon? Naon? Ku tebenang di bejaan. Ucapna mun lain ucap benana tersa etik jalma cilakaku pamolahna ade goreng jalma kumantung kana tingkahna tersa etik jalma cilakaku ucapana ade jeung gorengna kumantung tutur basana. Cek apa genaon? Naon? Ku tebenang di bejaan. Di bejaan. Ulasa tincak tincakna. Mun lain tincak nana. Apan cek apa genaon? Naon? Ku tebenang di bejaan. Ulasa cabak-cabakna mun lain cabak kenana. Panan cek engge naon? Naon? Ku tebenang di bejaan. Di bejaan. Ulasa pelong pelong na. Mun lain pelong nana. Panan cek engge naon? Naon? Ku tebenang di bejaan. Di bejaan. Ulasa ucap-ucap na mun lain ucap benana tersa etik jalma cilakaku pamolahna ade goreng jalma kumantung kana tingkahna tersa etik jalma cilakaku ucapana ade jeung gorengna kumantung tutur basana tersa etik jalma cilakaku pamolahna ade goreng jalma kumantung kana tingkahna tersa etik jalma cilakaku ucapana ade jeung gorengna kumantung tutur basana. Apan cek apa ge naon? Naon? Ku tebenang